Udang dikubur tetelak, jelma jadi rupa-rupa, tesaru ajeng asalna, sakumaha ge amalna. Hiji awak ngaguluntur, gulang guling awak wungkul, nukitu goreng ka batur, jeng tatangga embung akur. Ari anu kadua na, jeng babi taya bedana, kana salat lalawara, ninggalkan bari dihajak. Tilu nu beteng na kembung, asin na ku seneng hurung, kana jakat eta embung, akhir na bakal kaduhung. Ari anu ka opat na, getih ngocor tibaham na, anu kitu akibatna, tejujur dina dagangna. Ari anu kalimana, awak kacida bauna, nu maksiat di dunia na, cilaka di akhirat na. Ari anu kagenepna, jalma gorowang beungna, saksi palsu di dunia na, cilaka di akhirat na. Tujuh jalma teletahan, nyari na teka tulungan, kana bener kenyaksian, tesian ku pangeran. Dalam panuju jungkiran, parji nabi jilnanahan, kana jinah dilakonan, tesian ku pangeran. Salah panu banget hideung, ari beteng kembung pisan, asin aku seneng hurung, harta yatim digugulung. Sapuluh corot jeng lepra, nunga nyerikan kolotna, goreng ka indung bapana, jaga nu bakal cilaka. Sabelas jalma sihungan, ari beteng kembung pisan, nukitu sok mabok-mabokan, jeng arek jadi langganan. Ari nu kadua belas na, cahya lir bulan purnama, nu soleh loba amalna, bager tur sae ahlakna. Judulna ieu na doman, bade ngageuing pikiran, sina ingat kadawuhan Muhammad Jungjunan. Ku maca ia pepeling, muga sing jadi penggeing, duh Gusti anu ngajaring, siang wengina diaping.